Dan mau komo ya bapak nama ada. Yang akhir aku nggak abah itu. Adi mau papa tama ada cukup. Senjata paling utama sing sabar sekali tek itu. Dah abdi ke bayarnya adi mah sumpah papa si keket bener adi. Abdi ke usaha ma ya Allah ya Rasulullah. Asa kurang kumaha banting urat. Kadi itu kadi ngan meureun dipercaya rezeki namun sakieu-kieu na. Ari ceuk pamanggih abah mah kieu ici. Jeung maneh mah sumuhun. Sabenerna mah nu salah teh maneh. Kabdi? Heeh. Tuh nya. Nah jadi bukti terbuka. Nah kumaha kitu bah? Dia dicaritakeun ku si Ici. Anak abah nu cikal mah boga salakina teh keur maalus rupana, beunghar harta bandana, mobilna herang, gedong sigrong hade dangong, usahawan jutawan, kakolot ge teu sirik na 2 bulan sakali ngirim kopi, ngirim gula, mentega susu jeung duit tina amplop. Ari dipikir-pikir mah si Ici mah goreng sisitna teh sisit kadal. Boga salaki ka ujang teh. Ngan ukur ngawula we kawas jadi babu nyiseuhan baju salaki sasapu ngal poe ngurus rumah tangga ari kahirupan dina rumah tanggana atung-atung eneh ae. Hatur nuhun bah abah parantos tiasa sasangem kitu. Abdi moal nyebatkeun abah kasarung da abah makolot. Ari kolot teh tangtos asak jijihan geus luas lega pangalaman. Tapi kupingkeun ku abah. Abah nikahkeun putra abah ka abdi ngaha didasarkeun kana kabeungharan, kana kamewahan dunya, kana kasenangan bari jeung diimpik-impik ku nunggu-nunggu teu kenat-kenat pamere ti anak minantu. Mangga. Sebelum tujuan rumah tangga anu utama, hiji kolot teh kudu bungah. Lamun nempo anak minantu na beres roes cager bager dibarengan ku getol ibadah rezeki saeutik mapat mahi bari teucul kana peribadahan. Sabalikna kudu ngarasa rugi hiji kolot. Lamun ngabogaan anak mantu na sanajan gede usahana gining pakena benghar harta banakna jutaan duit na lega sawahna. Tapi hirupna ngawungkul ngalajur hawa nafsuna. Ngawungkul poya-poya di dunyana. Harta banang anu kudu dipake ngeunah jeung mewah-mewah. Kadang-kadang beak di meja judi. Kadang-kadang dipake inuman-inuman anu teu uni. Tapi sawangsulna upami eta harta banang dipake ibadah sosial. Kanu kekere mere, kanu kokoro ngarojong, kanu butuh nulung, kanu susah mere. Kanu keungan teh. Sawangsulna ayeuna abdi bade tumaros ka abah, punten nya bah, ima urang anggap diskusi leuleutikan we. Da abah mah tangtos parantos lega pangalaman, luas pangamahan, parantos luhur ku ilmu, parantos gede ku pamake, jemar ku pangabisa. Teh. Sawangsulna abdi bade tumaros. Lamun ayeuna abah kagungan anak. Pinuh harta banakna loba raja kaya tapi sepi ku peribadahanana. Sapertos anu dicaritakeun ku abdi tadi. Harta banang anu ukur dipake poya-poya. Harta banang anu ukur dipake mewah-mewah. Eta oge teu dilarang ku agama. Teu dicaram henteu. Prak asal manusia bisa ngalaksanakeun dua parentah ulah pegat hubungan jeung Allah ulah pegat hubungan dina kahirupan jeung bapana manusia. Mangga ibu kama. Da abdi mah lamun boga anak ayeuna salajan geulis rupana bisa dangdana pinter kaayaanana tapi teu daek ngalaksanakeun parentah agama tegasna mah tapi kapoekeun weh. Caangna teh kana kadunyaan wungkul ngarasa rugi. Ku abah kali. Lain ieu mah secara lahir, secara dohir. Nya mah kadohir teh kedah hange batin. Dohir batin beurang peuting dunya akhirat bumi langit awewe lalaki komplit stabil. Coba. Tetela bah.
Lamun jalma teu ngagunakeun senjata sabar, pasti pinanggih jeung arang. Piraku maneh ceuri kéneh Ici? Kalau bapak mikiran me, jaba aki pan gering ripu. Duka enjing, duka pagetok, panyawatna, nges repot pisan, nges dipulangkeun ti rumah sakit nge. Tak eta oge perlu kasabaran. Anu geringnya kudu sabar. Kudu boga anggapan eta teh musibah ti Allah. Sabab lamun teu buru-buru kasabaran, anu gering tungtuna sok aral subaha. Kudu narima kana papasten. Sabab di dunya ieu eueuh nu abadi. Anu gagah bakal rebah, anu sakti baris mati, anu jago tangtu nomro. Kabeh manusia. Matak tadi akan nyarita. Problem dina rumah tangga sabagian gede mah sok tina pasal rejeki. Tah anu matak mun ngawinkeun budak kudu cukup umurna, mun ngawinkeun budak lalaki sarua kudu cukup umurna. Jadi alam-alam model baheula di pakampungan teh ulah dipake keneh. Budak leutik-leutik geus dikawinkeun. Make alesan, make dalih kahiji ameh kolotna geus lesot tanggung jawabna. Kadua loba kasieun maklum ku jaman ayeuna. Padahal lamun budak dikawinkeun ngora-ngora keneh, komo lamun sahana pun umur 15 tahun. Moal aya kabeneran. Moal bener. Kahiji can bisa dina ngurus rumah tangana. Kadua lamun dikersakeun ku Gusti PK kandungan binihna ge ngora keneh. Teu saeutik orok anu paeh di jero kandungan. Cara tangkal karet can majad can kolot geus disadap tungtungna talalila umurna. Punten. Jadi di dieu merlukeun kasabaran. Lamun urang ditakdirkeun jadi hirup balangsak dina rumah tangga, imah hateup eurih buruan barecek golodog awi samak saheulai rawing tungtungna. Teh. Cirikna budak menta dahar nyisit kana ati sumeblak kana manah. Koceak kana raga. Lamun teu make sabar tungtungna sok arah. Kumaha tungtungna? Sok poekeun tungtungna neangan harta, neangan duit. Kalawan make naon? Make kakuatan dorongan hate. Teu haram, teu halal, nu penting hasil. Teu haram, teu halal, nu penting mutik trik. Kacida salah. Asa bener carita Ujang teh nyelap kana hate teh. Jadi punten tapi intinya hiji kolot lamun boga anak rumah tangana sagala eueuh tapi getol ibadahna tapi beres-beres rumah tangana kudu bunga ba. Lamun kolot bungahna ngan ukur pedah dikirim unggal bulan ku anak minantu unggal taun barang kirim anakna beunghar anakna senang tapi cul kana ibadahna eta kacida salahna tojanya jeung kanyataan. Jadi kudu nyumponan kecap paribasa kolot mah ningali cager bager anak mantu geus gorejan mana kartos nyaknya dipikir-pikir mah maneh musalah teh Ici matak dina rumah tangga teh ulah sok loba natangga ulah sok loba liar anu teu puguh nya ari liar anu matak manfaat mah. Dan anu penting mah geuningna mah ka abahna ge belang asal caan silih pikanya na rumah tangga teh tah ieu bae sabeda deui aya ka bogoh jeung nyaah mah ari bogoh mah 2-3 bulan ge laas eh? Tapi ari ka nyaah mah nepi ka sok aya babasaan di rumah tangga kajeun nepi ka pakotrek teuteuh nepi ka boga sumpah hayang maot babarengan lantaran garis gedena geus katalian ku ka nyaah. Ya tadi barengan ku sabar teh. Coba pe. Imah gedong tilu tingkat mobil herang dahar sagala aya. Teu saeutik eta teh. Tapi kacirina awewena teh ceking begang. Ya pagawean batuk salaki langka bali. Coba. Bandingkeun jeung nu hateupna eurih dahar dengan ukur jeung teri jeung samal dicoel ku jengkol ngora. Pamajikan montok salaki bedas sanajan sagala taya gabungan boga kasabaran anu nyata ngalaksanakeun papagon agama pasti pinanggih bagjana.
Komo lamun salaki balik di mana-mana pamajikan geus cerewet deng terwelang nyaritakeun rejeki batur ulah. Ayeuna kudu kumaha atuh carana pamajikan teh naha ulah barang pentak ka salaki? Lain ulah barang pentak ka salaki cih punten ba. Rak. Barang pentak mah geus wajar awewe ka salaki da sok aya kahayang. Ngan menta teh kudu disaimbangkeun jeung daya kamampu salaki. Mun salaki sabulan gajihna ngan ukur 30.000, barang penta teh anu bangsa harga 7.000, 8.000. Sabab lamun awewe ka salaki barang penta teu disesuaikeun jeung daya kamampuan lalaki. Saeutikna sarua jeung ngalatih jahat lamun nyampak di salaki anu teu kuat iman. Bener jang, bener tah. Bener kitu hidungna ge baheula. Keh heula mah. Bade ayeuna we. Pamajikan ka salaki menta geulang sapasang lantaran tatana anyar keneh tas meuli ti toko mas. Ari salaki usahana ngan ukur 30.000, ari geulang sapasang teh. Lamun 10 graman ge geus 240.000. Salaki nya ka pamajikan gede-gede nama sok sieun pepegatan. Leutikanana sok sieun kecewa hate pamajikan sok sieun raheut. Rek ngalaksanakeun duitna eueuh. Tapi kanyaah ka pamajikan gede timbul kahayang, joro-joy datang nafsu. Iblis datang nyuruh, setan ngajirim. Telinga hiji dina awak. Alus-alusna ngan ukur nepi ka lebah kunyam pinjem duit renten. Goreng-gorengna nepi ka wani ngaruksak ngagalaksak kana barang nu sejen. Karti, kubatung-tungna. Rajin teh pamajikan rimil ku emas-emasan jeung perhiasanana. Tapi akhirna salakina karingkus kun berwajib ditahan diasupkeun ka tapanyara. Di dieu mata kurang kudu nyerep kana batin. Nyaahna dina rumah tangga tinimang dipake ngawangkong anu teu puguh nyaritakeun kabeungharan deungeun sirik pidik ku rejeki nulian mending dipake diskusi leuleutikan masalah agama. Naon urang teu bisa naon pardu wudu tanyakeun ka salaki, teu bisa pardu salat tanyakeun ka salaki naha salat duha naha salat tahajud, teu bisa jampe anu tanyakeun ka salaki. Terus diskusi antara salaki jeung pamajikan menuju kana kasejahteraan di dunia kana kamanfaatan kamaslahatan di akhirat. Tanyakeun ka salaki kumaha pardu ieu nyampak teh salaki ge teu bisaeun kumaha pamajikan teu bisa salaki teu bisa. Madrasah terbuka di mana-mana, milu mingguan pengajian anu rutin. Coba pikir. Ilmu tuntut dunya siar ibadah geura lakonan, laluasa waktu sapeu-sapeuti 24 jam kabeh kurang nu 24 jam karinga mangpaatkeunana. Bener dasar ujang mah urut santri. Ah, aya tilas santri mah sanes abah. Ieu mah abdi mah nyarios mah anu karasa ku salira anu kaharti ku diri sebab anu katingali ku tetempoan abdi sabagian gede anu pepegatan dina rumah tangga teh anu jadi faktor penyebab dina masalah rejeki. Aduh bae sebel ka awewe sok panas baran. Eta resep ka awewe mah anu ah keun bae akang rejeki sakieu oge teu aya ngeuna. Atawa kieu jig wae akang init jig datang hol oge. Ah ulah kitu mah ulah. Tak abangan salah wae tak pake kolot oge. Lalaki semoga pamangi cenah paling ngeunah lamun pamajikan geus indit jig datang hol tara dicarekan jan teu balik 5 peuting. Da abdi mah lamun kitu ku pamajikan teu ngeunah asa dilapurkeun. Cek abdi ge waktu. Waktu digawe lamun ti isuk tepi ka jam 1 balik teu ka rumah tangga netepan lohor teh. Terus dahar bareng jeung pamajikan, anak recet baralik ngaji, teu loba anak kedua. Baralik ngaji bareng dahar ngariung. Aduh, geus beres dahar ngariung tuluy ngadua. Geus beres ngadua ka Allah babarengan. Tuluy ngariung di tengah imah diskusi leutikan masalah agama. Daeuh sugan eneh hiji kolot teh ya Gusti, mugi-mugi anak abdi teh sing jadi garong moal aya. Teuteuh robbi hadli minas solihin, hayang boga budak anu soleh. Ari solehna budak di mana? Tergantung indung jeung bapana. Sabab budak mimiti lahir ka alam dunya mimiti wawuh aprok teh jeung pameunteu indung bapana.
ulah kieu ari kabudak nita salat ai kolotna gapleh wae. Jadi ari ka anak mah teu kudu loba papatah, kudu beureum, kudu hideung, kudu kitu, kudu kieu, teu kudu. Papatah mah cukup sabulan sakali ge ka anak. Nu penting mah lain papatah, tapi rengkak paripola inung bapa di hareupeun anak temongkeun rengkak paripola anu di video ku Allah. Kabudak teh kudu lemes, sok kitu di papatah teh ujang ari basa teh sing lemes, sing sopan, sing santun. Ari inung bapa di mana pasia-sia aing bagong anjing hareupeun anak ku anak kadenge. Coba meunang papatah sataun teh lantis ku pasia sapoe. Nah teu meunang jang ari dina rumah tangga pasea. Cenah ka asup rukun sono. Ari pasea mah eta teh variasi Abah. Aya babasaan piring terapak ketrap jeung batok sok jeung piring deui ngan pasea teh ulah lila 5 menit. Bae mah kumaha na rumah tangga pasea ge kuat teu hade teh sapoe-sapeuting. Rek mentah di hampura teh heula gengsi cenah. Hees na kasur awewe jang hareup ngulon pamajikan awe lalaki jang hareup nyetan. Rek nanya teh heula gengsi. Padahal tatangga teh nyaheul anak teu apalun eta na make pada gengsi cek urang. Tungtungna lalaki teu bisa molor, awewe teu bisa kerek. Coba. Na matak naon ngasongkeun dampaleungeun ti heula, naha awewe naha lalaki meureun urang teh boga gelar, boga julukan Muzahid Akbar. Ima awewe gengsi, lalaki gengsi. Pasean nepi ka sapoe-sapoe tingcan anggeus, dua peuting can anggeus keneh lila-lila salaki ngajengkat beberes pakaian aing marek ini teh ti dieu. Teteh kahayangna teh dijawil atuh teh. Buru-buru teu ditewak, awewe disarua pada gengsi teu dijawil gridig salaki teh ini. Aing nepi ka jamatan teu hayang balik deui deui ieu teh ku nafsu balik deui api-api tinggalun jeuk ya. Coba naonan ngaridipuh awak gada gidig teu pupugu. Coba pek pikir. Jadi sebab lamun rumah tangga pasea lila-lila teuing ana mah kieu we lamun urang seuri ngeunah ngeunah sate ari seuri sakeudeung coba seuri sapoe-sapeuting calangap moal nyakup deui ayeuna lamun urang ngabatek cangkeng ngadredeg aya ngeunah sakeudeung ngeunah sate coba purilitkeun tulang iga jeung cangkeng dua poe remuk kabehanna jadi anu ngeunah teu saeutik dina pasea ge saeutik tong lila teuing buru-buru asongkeun dampal panangan salaki jeung pamajikan Muzahid Akbar kakara asup rukun sono di mana we jalanna mah cageur mah awewe ka tukang jalanna lalaki ka hareup tempo asup diadu bareng ngucapkeun alhamdulillah teh cageur we pada-pada seuri kakara nikmat rumah geuning cekolot baheula oge sok kese rejeki tara boga lebu. Dengekeun kumane iji kaharti ku Abah oge jadi modal hirup tina rumah tangga teh ku kasabaran bari teu kenat-kenat ikhtiar eta justru lumah muus-muus balik salaki ceurik teu kaup ningali batur ceurik ningali batur meuli anu panas baran sing sabar diri teh da salaki teu boleh-boleh ikhtiar sanggakeun anguran ka Gusti rumah suci. Ti semet ayeuna mah abdi mah moal akur jeung tatangga jeung batur ge. Salah eta ge. Salah. Teu ngaram akur jeung batur ngan kade leureujeungan teh kade, leureujeungan teh kade. Kudu daek hijian teh jeung jalma anu aya mangfaatna. Sing emut kana kasauran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tasabaha di qaumin fahuwa minhum. Ari jelema mah kumaha hijianana? Nah hiji jeung jalma anu getol ibadah daek salat sanajan kedul lila-lila mah kabawa. Tuh, coba pikir. Nah hiji jeung jalma jahat sanajan talina bener oge dina hiji waktu bakal kabawakeun kajahatanan. Ulah tak kudu daek ngahiji teh jeung jalma anu aya manfaat jeung maslahat teh geus aya kamanfaatan dunya jeung akhirat. Sing bisa nganyangka pageto, Ci. Bener-bener jang, bener-bener. Aku mah kitu ari nganjang ka pageto. Hartina nganyangka pageto sing bisa ngarasakeun nyerina sakarat samemeh sakarat. Harti. Laras-laras. Lamun leumpang teh mah memeh leumpang dipikir heula. Sing tarap ti nangalengkah bisi ti tajong. Sing ati-ati dina leumpang bisi kacugak. Anggangkeun picilakaeun, tujukeun bebeneran dibarengan ku itikad niat anu suci murni.